Siapa heula awatos pilih para runung cenah ceung nyangakeun karep nyarengan tuang ngeulitna. Tresna mekar iya di dago pakan tuker pahet janji bakal sauyunan tepung rempung jajan jeng jantung awor jadi hiji baruntuy lir buah taun ricit nama dede wajah bari ngerisake. Oh ya, kumaha cenah Teh Fitri? Dago pakar geus nganteur ka pangantenan arek balakan sugan angin wasan nepikeun sora thank you.
karuntuin kuakau ricit nak manuk jeng seorna angin belit asih ngahaliri oyak ngadahan ngusikin lima panangan jeng manehna kuring bahagia biru di tempat umbara dago pakar ges nganter kapangan tenan dago pakar langgeng nyantel na ingetan cek beja cenah cek beja dago pakar garintingaran cek beja cenah cek beja dago pakar garintingaran Nini.
santen